Allah amoing ucu nu dianti-anti parantos sumping nu dilanglang parantos nyampak payunan urang sadayana aduh amprok di barungku kasono urang dina dekat ayeuna negerakeun kabagjan kabingahan kang manguli jeung nu kasep kali rombongan hapunten anu kasuhun heula anu ujung gua merenah dijajah di setong bola di anak gelas satengahing perjalanan ka menyaksian langsung na prosesi upacara pangbagi ujung atur galis puputan uwa nen putri tos dilungsurkeun gua ngahajati ka putri tos manco tuh geuning satu acana meureun kanca urang lumampah samemeh urang alengkah urang buka heula lawangna urang selengletkeun heula lalangsina ku aosan basmalah kalayan dua kalimah syahadat prung urang awitan ujung Bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim durkan cakra kabitan kanya ujung bagi yang kasih anak ujung hapunten anu kasuhun uwan dina dekat ayeuna sejang lalampungan bener dulu iye hei putri-putri nu karolis bocang-bocang para pamayang masing priata jeung hati-hati ujung anu sagada kelanan ujung wayahna ujung siamo cenah yo ai kak dedonga di dapur cenah tuh amoing amo la ilaha illallah kalaka kajedong kadieu cenah ai la ilaha illallah ongkoh ti penting keneh rek pakaulan ari geus kadieu hararese cenah sate tangwa ka guru geus teuing sok bewarakeun heula sate sampai gitu ya teh lain jo guru do ka teu pararugu sok bewarakeun heula bewarakeun heula aya naon ieu gong tapi kanggong teh ujung sok kanya aya naon sate abuda aya naon atuh sate ngabida-bida teuing betul itu sih tadi ngabeletuk karena mas jaka abdi aduh ampura para pasramu abu nukas itu gede tuh bagi ya anaknya ulah waka geruh ambu cicing heula ulah waka galideur kadek kami rek ngadoa heula rek rekes heula ieu mah bisa aya karuhun teu ka aku sepuh-sepuh nu teu ka aku nu teu ka sambat-sambit helanan sakedeung urang ruang urang rajah ngarah geunah tu manina sakedeung kade lamun ngaganggu di donet wae sia cicing maneh di dinya bayahna sakedeung amin ampun cicing sate si juri apa dengar aja ada kumapok nah itu kami teh cicing ngalah cicing jadinya sok tak
kami mah erek sila maneh mah emok didinya cicing. Sok tulikeun. Jadi deui atuh jadi nanti aduh aing. Amin. Inget ampun nun paralon ka Gusti nu suci. Pajian pangraksa para abdi-abdi sejagat keluar maragatan titis waris ini aki kalwi sifat akunan lewin meruncang diri-diringan nusa kiwarongan hayang bunga anting padung dengan jegusik napangan cikan anu geunaheun laguna saya teh atuh kudu para rugu sok kajian sakulipak sok lain jual mijah teu para rugu olo geuning olo geuning sok atuh banyak bagian kami mana sekali sewa bisa wujud kami ala
batan kuda lumpat awak wawu jeung lembut awak lemak juragan dajeng dewata Bral kasep anak kinggra buka payung kuning payung tangguh pamor awor mapasangan antara nu tandang jeung nu nganti sagdarana heula ieu pangbagyati wayahna mugi katampi ku asih kalung kembang kaheman anak king dewa awaking rolani dianti-anti kelumpun malaikat dede siluka kawis asih nuku asih nyantel rasa cuman tel na lelembutan sumangga kembang kalungkeun rum sarasa mapasangan sumangga saseup tampi galih sanubari tali ngantang nepungkeun wates ka wates diulur ku benang ungu nganyam lengkah ngaulah jala diwanci lalagasan anu katukang ayeuna geus laksana brai siang kunang-kunang kasih gelis anak sallallahu alaihi Muhammad
bagia wilujeng sumping wilujeng rawuh kasadayana mangga karugina kamu sementawi surangan taslingi para kasabar kasadayana Abda'u bismillahirrahmanirrahim Abda'u bismillahirrahmanirrahim keluarga besar Jemar pagarsa Bapak Jajang wargiman kali Ibu Sri Mulyati bagia sumping kali rombongan atua masih gini ayah kegagalan anu tacan disangkakeun kalangkungan persembahan tarian-tarian putri tulisan insyaallah sedih dihaturkeun sakedap ujung apa pocang beriangan anu disangkakeunana ceng sok hitungan Abuja. One, two, three, four. ngalaksanakeun bakaulan mudah-mudahan kanu kasep kali nu geurising bagja walau yang mulus rahayu berkah salamet kaharep bisa bagja walau ya berkah salamet mugia gulunggung jahan rahayu doaya hewagan harungan itu sedangan inu kasep kali nu geulis dina ngawangun rumah tangga mapai lingkah dina alam anyar alam rabi mugia bagja salamina Abu, daya waktu bikin patepung lawung, ayah bangsa bikin paturai. Apaan ayah paribasa umur katingali punuk datang katingali tarang. Sok amit kayaknya. Amit kanu gaduh wiwit tentang kanu maha wenang
amuing kasepana wujud wa atas rengseng aman pancen hapunten anu kasuhun wa sejamin sunamit mungkur kali sabu hapunten dina anu bikahilapan kalapatan ai eta sabu joleos coba itu gerak kuat inget kasalaki joleos sebul kade hapunten ka pepuhu pangagung gua oge nu kasep kali nu gelis hapunten anu kasuhun wa sejamin sunah gur motong lalakon mungkas karapan dicekapkeun dugi ka di hapunten dina anu bikakirangan sak kurang teu di hadalam sieup tuna di hayuang siang peranti nyokot tinggalkeun bangsa datang urang sang berdeui tutus langkung ke panghalang bobo sapanon carang